kelawan asmanu nu maha Sasratin wara panjang inga wubu sininggi ing purwa tara purwa. Purwa iku wiwitan tara inggih kedaton. Kedaton puni kedaton puni kang dianggo bubukan ing cinarita awit angu payawa satus negari mboten pikantuk kalihen sing mboten pikantuk sedusu kejabidipun kedaton paparya warna ing jagat Suralaya inggih yang utepati jagat nata pramesti betara guru kasong lengah ing sitinggil sineba wonten panji narada kebayan dewa rauh para juata marasanga juata marau manten bayar bayar lupa ngasih bumi
sang karikat tak taman arepat rehenya. Iyo balik kancana. Sebah ramah ninga pawal natari karo kia mutiara aras wadur ya maranila bapra ani pagrat tunjung nia bapra ni pagrat tunjung nia monten luma iyo. Nagri peraja ingat jagat Suralaya aju juluk yang utepati jagat nata pramesti betara guru kasenung lengah ing mercukunda ing selebeting kedaton kapaparya warna didehesan ingkang raka pancinarada kabayan dewa rausa gaya para juwata marasanga juwata maraulo manten bayro baya aningali di katebihan kasang lenra gilin dengar sangan dikan rapati nagri mekaten bopo mas kakang panji Allah adalah adik guru. Sinuhuna jungejunan kalabun narpati sembahin abdi-abdi sapana sinagri. Sumangaya punakakan apa jinarada kabayan dewan yang akan semapang bakti kahon yuk dampal paduka agung. Mugi agung ngecukur lumur jemar hampurana anu ditadaku pun kakang ayeuna sinuhun. Tersanaun anu mawi adi guru ngangkir kapun kakang rawuh ka para jua tamarasana sadaya sinuhun. Tentenan ditampi puja stuti saliraku kaula kakang Panji ngiringan pangesa dampal paduka dalem sinuhun. Aya pikir sanaon paduka dalem ngamkir kapun kakang dangerti. Kakang Panji. Sanya nepisan kula ngangkir lain dina wanci merbayak salain dina mangsa, tapi aya perkara nu bakal jadi sawala antawis kura sareng salira kakang Panji. Ngiringan pangrasa dambal paduka dalem agung. Nanging sabte acana kaula ngedalkeun nanrupi nu kebek pinuh dina hate kaula kakang. Ula seja unjuk tumaros timpah tipayun kasarira kakang. Mangga adi guru, mangga. Kumaha paninga kakang. Kaayaan jagat Suralaya dina dangati. Aduh ampunnya paralun jemar hampura nu ditanda adi guru. Timpah tipayun pun kakang apun tenanu kasuhun jemar hampura anu ditanda marga nu jadi lantaran kaayaan jagat Suralaya benten tisasari agung itu tinggali pepetetan kekemangan sadayana sami layu para apsara para apsari bidadara bidadari sadayana sami kena kupanyawa. Duh komo itu tingali kusadera paduka godogan kawah candra di muka. Pating berkbek, pating beleduk, pating burinya ikilat katit na agung. Yateh nalmu jantan marga lantaran angin. Nalmu jantan marga lantaran. Kakang Panji syukur bagja kamayangan. Paningal salira pamendak salira sapa godos jeung paningal kaula sabada kaula aningali dina kaca trenggana kakang Panji laras dauh nuhun salajengna sinuhun naon anu janten marga lantaran ge kakang Panji kaula nuhun adi guru kaayaan jagat Suralaya dina danget ieu nujukeuna ku apes ai asa ku teka harti ku pikir teka hontal ku akang adi guru
Ari sakintena dina danget ieu para juwata marasana juwata marawulu manten bayorobaya kedah kena ku apes mata ka harti ku akal akang. Naon margi? Apan ari dewa teh wenang? Apan ari dewa teh mulia wenang ngaganjar wenang nyiksa? Numutkeun pamenak kakang ari anu sok kena ku apes teh naon kan? Makhluk adi guru, makhluk anu hirupna di marcapada sadayana, kaasup manusia. Ciri-cirina makhluk kakang. Ari ciri-cirina makhluk boga indung, boga bapa, boga sanak, boga kadang, eta ciri makhluk. Ari kakang gaduh indung, is ari adi guru. Asa ku piraku lamun kakang teu boga indung lamun kakang teu aya nu ngaluarkeun pasti akan teh ngabijilkeun da lain bijil ti beulah batu adi guru akan teh ari kakang boga bapa itu nganggap naon ari adi guru kapun kakang nganggap anak haram jadah ke kakang Panji numutkeun kakang Panji ari nu disebut anak haram jadah teu kumaha kakang. Ya, lu tau boga bapak teh ya? Salah, kakang Panji. Kersa kabeh manusia nu dilahirkan dina rahim nu jadi indung suci, kakang. Teu haram, jeung teu jadah. Ari anu haram jadah, aku? Ari munguh nu haram jadah iwati perilaku nu jadi indung bapak nu teu nehonan kana hukum agama jeung nagara. Kitu, kakang Panji. Aduh ampun ya para lun jemar hampura anu ditenda pun kakang adi guru mana witte agung kedugi kalabadinya pamadegan sagera paduka ngeunang an hukum manusia nu hirup di alam dunia pami kakang salah tafsir pami kakang salah makna hapunten kedah dimaklum. Sadaya-daya hapun dan luka sunjembar anu yang tanda istalira adi guru pupun kakang aku. Mangga salajengna kada kumaha dina dangat ti atuh naon anu matak ngajentenkeun lantaran kajantenan di jagat suraya sapertos kieu. Kakang pangna kajadian anu saperti kieu dilantarankeun aya hiji manusia nu maksud hanyat ka jagat suralaya. Ke. Manusia ti mana adi guru? Nyata manusia ti marcapada. Bu. Jadi ku gara-gara manusia nu rek hanyat ka jagat suralaya dewa nu kena ku cilaka. Aduh. Atuh lamun kitu mah darajat dewa komara dewa pangaruh dewa jeung sagala rupana dewa teh leuwih rendah tibatan manusia nu hirup di marcapada sanes kitu kakang. Naha ieu mangrupa hiji ciri yen tempat suci teu beunang diancikan ku waruga badag kakang Panji. Saha eta teh adi guru? Saha nu jenengan nur kala Kalidasa omuing eta ngaran salajengna sinuhun salajengna pangna dina deunget ieu para dewa keuna kulara tungara lantaran datangna sinur kala Kalidasa apan ari dewa teh sakali diwenang sakali deui dewa teh nganung arti sarira piamba dewa teh nyatana meureun kudu kumaha cara dina deunget ieu. Kakang Panji leres pisan. Ari dewa teh salira piamba hartina sing bisa maca kana diri pribadi. Prilaku dewa kudu adil palamarta agung bijaksana. Memeh nyiwit batur ciwit heula diri pribadi. Anu nganung harti kabeh para juwata marasana juwata marawulu manten bayarobaya. Kudu nyaho kana jati diri na sorangan kakang Panji. Dauh leres. Salajengna atuh tindakan urang ayeuna kedah kumaha ka eta manusia nu boga karep hanjat ka jagat suraraya. Wayahna kakang Panji kedah lumungsur ka marcapada. Maksud?
lamun bisa gerak tangkep eta manusia nungaran Nurkala Kalidasa. Lo. Lajeng? Urang lebetkeun kana godogan kawah candra di muka Kakang Panji. Tuh. Hari tadi adi guru nyebatkeun yen dewa teh kudu adil nya kanca. Ari heug ayeuna Batara Guru marentahkeun kapun Kakang kedah nangkep eta jelma kedah dilebetkeun ngar godogan kawah candra di muka. Atuh di mana hartina adil, lakuna adil, lamun kitu nya carana? Numutkeun pamendak salira ngeunaan kecap adil Kakang. Ari adil teh adi guru kudu bisa ngahampura ka jalma anu salah. Eta adil. Kakang Panji, lamun sakirana eta jalma anu salah bakal jadi panyakit kus kasadayana. Nah kira-kirana kula Narapati Nagri Praja ingat jagat Suralaya aji juluk yang utepati jagat nata pramesti Betara Guru. Kasenung lengah ing mercukunda ing selebeting kedaton kapaparya warna. Di dehesan ingkang raka pancin narada kabayan dewa. Rausa daya para juwata marasa ngajuwata marau romanten bayrobaya aningali di katebihan kasan lendra. Gerin dengar sangan di kanerapati Nagri Mekaten Bopo Mas. Kakang Panji Allah adalah adik guru. Sinuhun jungejunan kalabun Narpati sembahin abdi-abdi sapana sinagung. Sumangaya punakaka ngapa jinarada kabayan dewan yang akan semapang bagi kahon yuk dampal paduka agung. Mugi agung ngecukur umur jemar hampurana anu ditadakupun Kakang ayeuna sinuhun. Tersanaun anu mawi adi guru ngangkir kapun Kakang rawuh ka para juwata marasa ngasadaya sinuhun. Tentenan ditampi puja stuti saliraku kaula Kakang Panji ngiringan pangrasa dampal paduka dalem sinuhun. Aya pikir sanaon paduka dalem ngamkir kapun Kakang dangeti. Kakang Panji, sanyana pisan kula ngangkir lain dina wanci merbayak salain dina mangsa, tapi aya perkara nu bakal jadi sawala antawis kura sareng salira Kakang Panji ngiringan pangrasa dampal paduka dalem agung. Nanging sabte acana kaula ngedalkeun nanrupi nu kebek pinuh dina hate kaula Kakang. Ula seja unjuk tu maros timpah tipayun kasarada Kakang. Mangga adi guru, mangga. Kumaha paningal Kakang. Kaayaan jagat Suralaya dina danget ieu. Aduh ampunnya paralun jemar hampura nu ditanda adi guru. Timpah tipayun pun Kakang apun tenanu kasuhun jemar hampura anu ditanda marga nu jadi lantaran kaayaan jagat Suralaya benten tisasari agung. Itu tinggali pepetetan kekemangan sadayana sami layu para apsara, para apsari, bidadara, bidadari sadayana sami kena kupanyawa. Tuh komo itu tingali usagera paduka godogan kawah candra di muka. Pating berekbek, pating beleduk, pating burinyai kilat tatit. Nah aduh. Yateh naon nu janten marga lantaran anget. Naon nu janten marga lantaran. Kakang Panji syukur bagja kamayangan. Paningal salira pamendak salira sapa godos jeung paningal kaula sabada kaula aningali dina kaca trenggana Kakang Panji laras dauh nuhun salajeng sinuhun naon anu janten marga lantaran ge Kakang Panji kaula nuhun adi guru
keayaan jagat Suralaya dina dangat ieu nujukeuna ku apes. Ay, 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 ay. Asa ku teu kaharti ku pikir teu kahontal ku Akang Adi Guru. Ari sakintena dina dangat ieu para juwata marasana juwata marawulu manten bayorobaya kedah kena ku apes mah teu kaharti ku akal Akang. Naon margi? Apan ari dewa teh wenang? Apan ari dewa teh mulia? Wenang ngaganjar, wenang nyiksa. Numutkeun pamendak Kakang ari anu sok keuna ku apes teh naon Kang? Makhluk Adi Guru, makhluk anu hirupna di marcapada sadayana, kaasup manusia. Ciri-cirina makhluk Kakang. Ari ciri-cirina makhluk boga indung, boga bapak, boga sanak, boga kadang, eta ciri makhluk. Ari Kakang gaduh indung, is ari Adi Guru. Asa ku piraku lamun Kakang teu boga indung, lamun Kakang teu aya nu ngaluarkeun, pasti akan teu ngabijilkeun da lain bijil ti beulah batu Adi Guru Akang teh. Ari Kakang boga bapa itu. Nganggap naon ari Adi Guru kapun Kakang, nganggap anak haram jadah. Ke Kakang Panji. Numutkeun Kakang Panji ari nu disebut anak haram jadah teh nu kumaha Kakang? Nya nu teu boga bapa teh. Salah Kakang Panji. Keur sakabeh manusia nu dilahirkeun dina rahim nu jadi indung suci Kakang. Teu haram jeung teu jadah. Ari anu haram jadah aku. Ari munguh nu haram jadah iwal ti prilaku nu jadi indung bapa nu teu nehonan kana hukum agama jeung nagara kitu Kakang Panji. Aduh ampunnya paralun jemar hampura anu ditendakun Kakang Adi Guru. Manawit teh agung teu dugi ka labadinya pamadegan sadera paduka ngeunang an hukum manusia nu hirup di alam dunya. Pami Kakang salah tafsir, pami Kakang salah makna, hapunten kedah dimaklum. Sadaya-daya hapunten nu kasunjembar anu ditenda di salira Adi Guru pupun Kakang Adi. Mangga salajengna kada kumaha dina dangat ieu atuh naon anu matak ngajentenkeun lantaran kajantenan di jagat Suralaya sapertos kieu. Kakang, pangna kajadian anu saperti kieu dilantarankeun aya hiji manusia nu maksud hanyat ka jagat Suralaya. Ke. Manusia ti mana Adi Guru? Nyata manusia ti marcapada. Bu. Jadi ku gara-gara manusia nu rek hanyat ka jagat Suralaya dewa nu keuna ku cilaka. Aduh. Atuh lamun kitu mah darajat dewa komara dewa pangaruh dewa jeung sagala rupana dewa teh leuwih rendah tibatan manusia nu hirup di marcapada. Sanes kitu Kakang. Naha? Ieu mangrupa hiji ciri. Yen tempat suci teu beunang diancikan ku waruga badag Kakang Panji. Saha eta teh Adi Guru? Saha nu jenengan nur kala kalidasa amuing eta ngaran? Salajengna sinuhun. Salajengna pangna dina deungeut ieu para dewa keuna kulara tungara lantaran datangna si Nurkala Kalidasa. Apan ari dewa teh sakali diwenang. Sakali deui dewa teh ngandung arti salira piamba. Dewa teh nyatana meureun kudu kumaha cara dina deungeut ieu. Kakang Panji leres pisan. Ari dewa teh salira piamba hartina sing bisa maca kana diri pribadi. Perilaku dewa kudu adil palamarta agung bijaksana. Memeh nyiwit batur ciwit heula diri pribadi. Anu ngandung harti kabeh para juwata marasana juwata marawulu manten bayarobaya.
kudunya ho kana jati diri na sorangan Kakang Panji. Daulah laras. Salajengna atuh tindakan urang ayeuna kedah kumaha ka eta manusa nu boga karep hanjat ka jagat suraraya. Wayahna Kakang Panji kedah lumungsur ka maracapada. Maksud? Lamun bisa geura tangkep eta manusa nu ngaran Nurkala Kalidasa. Lo. Lajeng urang lebetkeun kana godogan kawah candra di muka Kakang Panji. Tuh. Hari tadi adi guru nyebatkeun yen dewa teh kudu adil nya kanca. Leres. Ari heug ayeuna Batara Guru marentahkeun ka pun Kakang. Kedah nangkep eta jelma, kedah dilebetkeun kana godogan kawah candra di muka. Atuh di mana hartina adil, lakuna adil, lamun kitu nya carana? Numutkeun pamendak salira ngeunaan kecap adil Kakang. Ari adil teh adi guru kudu bisa ngahampura ka jalma anu salah. Eta adil. Kakang Panji, lamun sakirana eta jalma anu salah bakal jadi panyakit kus kasadayana. Nah kira-kirana kulaharna dikorupsi jeung nepotisme ayeuna mah. Padahal lamun ieu bana nagara bana dunya paparinti pangeran lamun dikorupsi moal beak. Aduh anjeun ayeuna mah. Hah? Naon sababna? Naon margina? Harta bana dunya berana anu diciptakeun ku pangeran di kaayaan nagara urang sasanajan kabeh jalma nyokotan kana harta bana mamatak moal beak. Nyana timbul kejadian di mana-mana, ribut di ditu, ribut di dieu, kejadian itu kejadian iya, beak harta, beak bana, beak sagala-galana lantaran gawe jelema nu teu syukur ka pangeran geuning. Ari sakula KKN lain korupsi, lain kolusi, lain nepotisme, tapi KKN cepipi pikiran pula nyatana kebanyakan bangsa kupur nikmat ka pangeran. Di mana manusia kubur nikmat kanu maha kawasa lain bay harta bana nu ditambah lain nikmat nu ditambah kalah ajab anu turun ti pangeran anu leuwih gede jeung leuwih perih karasana ieun jalma ribut di mana-mana asa aing bener sorangan batur mah teu boga bener. Kanca sasanyana pisan pangeran nyiptakeun manusia dikomplitan ku catur dia hai manusia dibere celi dibere panon dibere irung dibere sungut celi mamang paata keur ngadenge nungguinah panon keur nempo nu alus-alus irung keur nyeseup nu seungit-seungit sungut keur ngarasakeun nu nikmat hai. Kabeh oge beda-beda kahayana ieu teh gambaran hirup manusia di alam dunia ayeuna mah. Hirup manusia beda-beda kahayana tapi lamun urang bisa meulina mata aman raharja sentosa bae aduh lieung wafa. Kula rek baraban ceuli aya jujur-jujur kawi. Sasaha. Ibu Haji. Haji Ijah. Coba kula minta kacang hai. minta kacang. Aduh arek minta kacang asin Neng Haji. Ayo nana kacang asin. Gali nengken ku Neng Haji kacang asin anu nikmat ke kula. Sangakeun ka kaum dangu sadayana.
Iya kacang asinok. Kacang asin nikmat sih. Kacang, kacang, kacang asin. Asin nang cek jang kosim. Kacang asin, kacang asin mangsa mat. Kacang asin, kacang asin dicambak di boboto. Ya artinya abdi si disin jalaran buka bodoan. Hei, sasa kali deh emang mah ija. Kacang asin, kacang, kacang, kacang asin dicandak mah. Abdi isin, abdi, abdi isin, saksian mang, saksian tengah jadi, tukalo pucuk pucuk oh hey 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 riungan keur merbayang riungan keur merbayang nu dipibutuh ku umum silih tolong nganjeung tolong nganjeng bangsa ae. Chandra saya prangayuda widandini nalanurwena Chandra saya prangayuda satria dening alaga ya dening alaga sana nurakala kalidasa anu nuju ka sanong ing satengahing marga maksadna taya sanes nuju nyungsi-nyungsi pangarti nyara pangabisa maksad bade nuntut ilmu panemu jampa mantra aji rasa perasaan nu dipamrih keur nganyahokeun jati dirina pribadi
sangkan bisa selamat pulang ke alam asalana, ya nur kala kalidasa nyata ayo benar. Kukula sang saya kapikir dirasa rasa rasa sang saya kerasa menghirup di alamat dunia. Najan lubak ribu karta bana bro di juru bro di pantong ngelayah di tengah imah tapi tanpa ilmu muang matak jadinya sukema dunia suka. Harta loba terjadi jaminan hirup manusia. Harta loba terjadi jaminan asup surga. Harta loba muaba matak mawa cilaka kasakabe manusia matak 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 kena siksa asup ka neraka lamun tanpa elamunna. Wang ide teuing anu matak diri kula nyata ayeuna lunta ngantunkeun rumah tangga. Lain rek nyara harata, lain rek nyara bana, tapi kula rek nyara pangabisa rek nuntut ilmu. Bekal hirup diri kula sangkan nyaho kana jati diri kula pribadi terus syukur kana nikmat pangeran anjeunna mah. Ya tanja loba jelema anu lubak libuk harta banda baru dijuru baru dipantong ngalaya di tengah imat teku kurang anu bengar tapi sok poho kan mulang tarima kanu mere. Loba jelema anu sugih mukti berat bengar baru dijuru baru dipantong sagala bari jeung aya tapi henteu syukuran kana kanimatan anu katarima ku dirina. Malah loba harta loba banda dipake adigung adiguna dehulu leuwih ti batur. Malah loba jalma nu neangan harta neangan banda anu akhirna poho kana jiwa jalma jeung poho kana kahormatan anu lian asal dirina nu da sorangan paduli batur cilaka. Oh kitu cenah. Teu mikirkeun yang hirup manusia di alam dunia teh henteu nyorangan nyamat henteu nyorangan jalma teh kaasup jalma anu wajib diumum kulum anu wajib siri asal siri asin siri asus siri pikanya jeung makhluk pangeran nu sajana tombol sipating jeung manusia dalah jeung sato oge kudu boga rasa rumasa kudu boga rasa-rasan kudu timbul siri asal siri asin siri asus siri pikanya mun sakomo jeung manusia mah diwajibkeun siri asin ayeuna. Anu matak diri kula ayeuna rek neangan ilmu keur bekal hirup ayeuna mah. Ya sabab ari jelema loba ilmuna nu boga ilmu bari neangan duitna oge. Heuh kumaha. Anu boga ilmu mah babari nyokot kertas nyokot pulpen butrut nulis dikirimkan ke bank 500 miliar. Babari. Di mana teu mayarna oge kulantaran boga ilmu na teu jadi naon-naon. Ulu.
Kitunya. Kabur ke kapangi deui eta 1,3 triliun nepi ka ayeuna. Henteu aya beja-beja, henteu naon-naon. Sabab eta jalma boga ilmu. Hai. Ari munggu ilmu mah lir ibarat peso upamana. Ari munggu ilmu mah lir ibarat pakarang upamana. Peso mah dipake ngeureutan daging daekeun, dipake ngeureutan bawang daekeun, dipake ngeureutan bolu daekeun. Dala dipake nusuk jelema oge nepi ka paeh daekeun peso mah. Gumantung kanu ngagunakeunana jeung kanu makena. Tapi lamun dipake kitu tanggung jawab dong oge gede hay. Tapi lamun ayeuna ilmu dipake amalia, lamun ilmu dipake jalan hade, lamun ilmu dipake jalan alus, jelas eta ilmu bakal mawa kabagjaan hirup ka eta jalma nu mawana, surga bagianna. Hai. Jalma boga ilmu bakal bisa ngaguar kekayaan alam, jalma nu boga ilmu sanes kaguar kekayaan alam bakal bisa syukuran kana kanikmatan nu katarima ku dirina lain kukur nikmat. Hai. Anu matak dina waktu ieu loba jelema nu lara tu ngalara sangsara cilaka parasea di mana-mana silih alak nyawa. Akibat eta ajab ti pangeranna sorangan. Apan ku pangeran oge geus dibere eling. Manusa bakal dibere sieun, manusa bakal dibere lapar, manusa bakal dibere poho kana siri asa, siri asu, siri asih, siri pikana ajeun sasama manusa nu hirup di alam. Yah, kanca. Sanyana pula lain rek nyangan dugal, teu nyangan jati diri kaula pribadi hay. Susugan maneh nyaho geuning jelema sok loba nyarita, panayagan ge sok ngomong sing boga pri kemanusiaan. Hay. Ana dipikir ku kaula arek kumaha jelema nyaho kana pri kemanusiaan, lamun teu nyaho kana jati dirina pribadi, lamun teu nyaho kana ngaran manusana sorangan. Rek kumaha nyebutkeun cau teh amis lamun hirupna can ngadahar cau. Rek kumaha nyebutkeun gula teh amis lamun hirupna can ngadahar gula. Sedangkan gula jeung amis lir ngahiji nu teu bisa dipisah-pisah. Aya gula, aya amis pasti tina gula. Hah? Aya manusia pasti boga pri kemanusiaan, ayana pri kemanusiaan lantaran tina arti manusiana leuwih ti heula. Aku kukulan saran kitu, susugan marane nyaho. Naon ari hartina pri kemanusiaan hay? Hah? Saha nu nyaho? Awi terang. Taning maneh ngomong? Nyaho maneh pri kemanusiaan? Aduh lapor we. Ya. Paingan ngan sakadar dagang jagong wae saumur-umur. Sugan maneh asik numawi keterang den. Ya goblok. Ya. Ana pantes lamun ngararaneh ayeuna teu bisa ngarampa diri sorangan. Padahal ana dipikirkeun manusia nu hirup di alam dunia masing bisa ngarampa diri sorangan. Aduh alah ieu. Geusan leuwih ngarampa anu sejen dina prilaku hirup sorangan. Ya ari kitu mah asik boro-boro sampean. Kukula sering ngadatangan pandita di pertapan hiji dia eueuh nu nyahoan anu ngartieun jawabanna sarua yang manusia teh hiji makhluk anu dimulyakeun ku numur beng alam di antara makhluk-makhluk sakabeh atuh eta mah lain hartina sih. Sanes kaula sering nanyakeun karesi anu aya di basisir anu sugih ku pangarti. Kukula sering ditanya masalah naon ari hartina manusia jawabanna oge sarua.
Sami. Kawiku di luhur gunung anu di anggap kukulat cukupku ilmu. Anu bisa ngajawab sih. Ayan terangan. Anu matak diri kula ngarasa bingung temang hitung tunggaran ngarana nanyakan ke manusia mamual gua aja aja bedana jeung diri kaula. Ikayu tungtungna niangan ilmu sarua jeung nyiksa diri pribadi. Nyiar pangawasan sarua jeung nyiksa di diri sorangan. Leos ka ditu, leos ka dieu. Eueuh anu bisa nerangkeun naon artina manusia. Padahal kula bakal bisa ngahontal prikemanusiaan hirup kumbuh babarengan di alam dunia, tapi dadasarna manusia kudu boga rasa prikemanusiaan. Nyaho kana prikemanusiaan kudu leuwih ngarti kana kecap arti manusia leuwih ti heula. Eta kabeh eueuh nu nyaon ya. Toba. Eta paksa kula kudu hanjat ka jagat Suralaya. Hai. Tapaksa kudu hanjat ka jagat Suralaya nepangan yang utipati jagat nata pramesti betara. Sabab kula boga kayakinan pinasti Batara Guru nu leuwih utama sabab ari Batara teh jalma anu pinter guru tukang ngadidik tukang nuduhkeun kana ilmu kecap guru digugur jeung ditiru digugu ucapanana ditiru kalakuanana eta guru. Pasti ieu ayana teh di Batara Guru sorangan nu aya di jagat Suralaya ari ayeuna. Kapaksa kula kudu init nya kadinya nepangan Batara Guru rek menta katerangan arti manusia. Yah, kanca, kula bakal hajat ka jagat Suralaya nepangan yang ngutipati jagat nata pramesti Batara Guru. Hai. Lir penda tinggi barang nujuros nganika yang salah betinggali mboten kawat daling lisan nur kalah kalidasa saprap tatingkal lumusrena para juwata mara sangat juwata mara lumanten bayaro bayang ngirin panjina rada kabayan dewa utusan yang mutipati lumungsur datengin pangkonan nur kalah kalidasa Allah salah itu yang gege. Kabayan dewa panjenarada utusan yang utipati jagat nata pramesti Batara Guru di jagat Suralaya yang turun ngahajar nepangan hidup hari ayeuna pancen yang nganjeun yang utipati jagat nata pramesti Batara Guru alisalira teh nurkala mudah-mudahan bener prasangka eyang ayeuna. Saya nuhun laksa ketika bingahan yang lumungsur nepangan puputra panjenengan eyang bener anjeun teh Nurkala daul leres panganiga eyang putra panjenengan Nurkala kalidasa syukur sanjana maksud tujuan naon pangah hidup ayeuna aya di tengah alas pringan dengan cala ya eyang aku ngecukup lumura jemar hampura anu ditendang putra panjenengan dinadangat dia saras napisan eyang nuju nuntun-nuntun ilmu nyungsi-nyungsi pangati nyar-nyar pangabi sakir bakal hirup diri kula sorangan geni
alus, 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 alus. Hari jelema masih kada daek nuntut ilmu mah alus kasep. Sae. Seunuhun, eyang seunuhun. Ilmu naon ditanyakeun ku hidup teh, Cuk? Anu mawi dina dangat tiap putra teh ngarasa bingung ngeunaan eta ilmu nu ayeuna dipilari ku putra. Para pandita nu aya di paratapan teh nu terangin resi oge pun kitu deui para wiku oge sami eyang. Anu mawi putra dina dangat ieu ngaksa teh bade hanya ka jagat Suralaya nepangan jamu teh pati jagat nata Pramesti Betara Guru. Wirawas imutan putra ngan ka anjeuna putra kedah tumaros ngeunaan perkara eta. Ayeuna mah kieu kasih. Eyang diutus ke Eyang Anjeun. Geus ngamaklum. Eyang Anjeun mah uninga. Ilmu naon sanya naon nulitianan ku hidup tanyakeun we ka Eyang ilmu naon sok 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 ya eseunuhun lak saketika bingahan Eyang enuhun upami Eyang dina dangat ieu babade nerangkeun perkawis ilmu anu nuju dipika butuh ku putra sok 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 tanyakeun ka Eyang teu kudu hanya kajakan Suralaya hidup teu kudu ka Eyang ka dia ilmu naon urang ditanyakeun cu ya Eyang ari ieu naon Eyang wujud. Wujud eta mah cuk wujud. Wujud. Ari ieu Eyang eta sirah. Ari ieu Eyang eta awak. Ari ieu Eyang eta wujud. Wujud naon Eyang? Wujud manusia. Ya. Manawi Eyang uninga naon ari hartina manusia Eyang? Sabab jelema sering nyaritakeun sing boga prik kemanusiaan, sing boga prik kemanusiaan. Putra gaduh pamana kan rek kumaha nyahona prik kemanusiaan, tantangan nyahokeun arti manusana leuwih ti heula. Anu mawi putra hoyong terang naon ari arti manusia? Manawi Eyang teh sanga jelaskeun ka putra panjenengan Eyang. Hai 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 hai. Atuh ari nu kitu mah teh hese teh. Hese teh incu. Ari manusia teh hiji makhluk nu dimulyakeun ku numurbeng alam di antara makhluk-makhluk sakabeh. Ya. Sarua wae. Hai. Eueuh bedana. Teh benten agringnya. Eueuh bedana jeung jalma-jalma jeung nu aya di Marcapada. Eueuh bedana jeung wiku-wiku nu hirup di luhur gunung, jeung resi anu cicing di basisir, jeung panita nu aya di tengah-tengah pertapan, tengah reuma. Hai. Eta mah lain hartina, Eyang. Eta mah babagianna. Babagianna cenah maksud. Manusia bagian tina makhluk sakabeh ciptaan nu maha kawasa. Pangeran nyiptakeun makhluk lain wungkul manusia. Pangeran nyiptakeun makhluk diantarana malaikat, iblis, jin, setan, siluman, sato, dan daunan, tatangkalan, jeung manusia nu hirup di alam dunia. Aya paribasa uteuk tongawalang tarong gogodongan, eta bae ciptaan pangeran. Ngan manusia nu ku pangeran dimulyakeun di antara makhluk-makhluk sakabeh. Jadi eta mah lain hartina, tapi eta mah babagian tina makhluk Eyang. Sarua jeung jalma nanyakeun, ari guru bagian tina naon? Guru bagian ti pagawe nagara. Sabab pagawe nagara lain guru wungkul, aya loba pagawe anu sejen. Hai. Tapi lamun ayeuna kula nanyakeun arti guru, guru di kecap asal dua kecap, dua suku kata, gu jeung ru, digugu jeung ditiru, digugu ucapna, ditiru kalakuanana, eta katarak guru tukang mere pangabisan nuduhkeun kana jalan anu bener, keur manempa akhlak hirup manusia. Ayeuna Eyang kula hayang terang arti manusia naon, manawi Eyang uninga da Eyang kabayan dewa, dewa leuwih mulia jeung dewa sorangan. Eueuh hartina nur kalakali dasa, eueuh hartina. Ya, goblok. Bangsat sia. Wani nyebut goblok doraka sia dulu. Geuning beuki kabur wae aratina.
doraka malain ti dewa, doraka malain ti sasa, tapi lo bajal manu nerangkeun doraka mati inung bapak malah ayah hukum nunangtukeun lamun manusia doraka ti inung na manusia doraka ti bapak na moal dihampura ku nu maha kawasa lamun inung bapak na tengah hampura leuwih ti heula. Sabab kitu kade ka inung kade ka bapa inung teh tungul rahayu bapa tangkalna darajat hayang agung hayang mangung ulamun jung ka gunung geura punjung anu agung geura penta doa inung hayang bengar hayang jemar ulamuja kasagara geura puja nu maha kawasa penta doa nu jadi bapa kula can ngadenge canempo kitabna canempo hukumna lamun aya jalma doraka ti dewa ayeuna mah geuning doraka mah angin ti indung bapa urang sorangan nu ngayuga indung nu ngandung pancen ti pangeran manusa teh kudu lampa hade ka indung bapa na sorangan. Dipikir ku kaula lain baik geuning manusa nu teu bisa ngajawab kana pertanyaan kaula. Buktina para juata marasangan juata marawuh rumanten bayar obaya hiji oge eueuh nu ngarti ieu. Nyamubajir diri kula ari ayeuna tepung jeung panjinaran. Ya, eyang, lamun kitu carana. Eta aya hartina diri kaula, kudu cumarita jeung sampean. Nyata sampean manusa nu teu bisa naon-naon. Pantes lamun di dunya teu oleh timbul kajadian lantaran para juata marasanga juata maraulu manen baya berobayana. Oge, mesti nyaho kana arti manusa na sorangan, hay. Bangsat sia. Ngahinakeun lamun kitu diri mari. Heh, para juata marasanga juata maraulu manen bayar waya. Tong alang kumaparang tangkep senur alak halit dasa ya. Hah, oin yeah. Ini kamu kukulat di metan dan alat lain. Juata marawul manten bayar obayar atap alang pemapalang maju kabeh ikut apa yang kamu ngajar nur kalah kula sumar kamandikan patah kacia-cia yukulah betoro brahman tebakan nunggu jian gawam. Kalidasa geura katukang deung leungeun sampean anu pinasti bakal dicangkal di rante ku diri kaula. Ya sanyana teu kudu dicangkal teu kudu di rante nur kalidasa bakal sujud ka sengsaha jalma anu bisa nerangkeun arti manusia. Sebab penting kacida manusia nyaho kana arti dirina sorangan. Mual timbul kesatuan persatuan, mual timbul kebangsaan,
lamun cangarati karena arti manusia na leuwih dewa. Dina waktu tong kapalan kula betara bayun pakandung gejiagaan ika ya toja iya eh betara bayu sa nyana di diri sampean bebayu itu hartina angin ya kula betara Brahma ya komode Brahma Brahma hartina sene jadi bayu angin Brahma sene nganung harti kudu mere tiis jeung mere penerangan ka sakabeh manusia lain kudu nyilakakeun hiji jelema tong loba cabur kabaran ayo bayu Brahma orang angkat babaraga. Lamun ditengel ngerian iya ha ya kakarak dihahkan nus ngagoler eko mau lamun dihahkan cagar Brahma cagar bayu ini sambil jeung Betara Bayu babarengan nangkap kaula. Hiji oge eueuh nu mangapulia eueuh nu bisa nangkap diri kula sorangan ari geuning. Ayo para juata mara sanga juata mara Nurkala Kalidasa geura tandingan pangawasana ku sampean. Entong baro nu sejen Brahma jeung Bayu teu mangapulia. Adi Guru ieu pun Kakang Panji Narada. Seja unjuk-unjungna kajantanan anu tumiba ka para juwata marasa juwata marang maneh bae. Ya. Para dewa babaralik deui kanca. Ya kula aya rek hanyat kajangan Suralaya. Kula bakal ngepungan bebetara guru hai. Oi betara guru raka. Bangsulampahna kabayang dewa nu teu angsal damel nangkep Nurkala Kalidasa. Mangga urang pocap ke dia mutipati jiagat nata pramesti betara guru kasudang dan hingsi tinggil. Sine bawonten, yo panci narada kabayan dewa samya lumamba. Mangga adi guru mangga majapahit nagri rasmi
tempatna para pandita. Ahli seni kau seni, jung-jung maksadna sejak unyuk kuninga kajantenan mangsa patepang patepung laung sareng Nurkala Kalidasa kersangan dikayang utipati Bopo Mas Kakang Panji kaula nuhun adi guru kumaha waratosna Kakang aduh ampun adi guru ampun anu tadi sangka-sangka geningan Nurkala Kalidasa beda kasakti mandraguna toko sane bojana kulit ganti sumpah talangi betara kaya nu mangapulia adi guru para duata sane bobor karaha ayo nagung silaka silaka anu mawi sadayana kukun kakana dibantun wan sumangka jagat sumalah ya adi dinal jangat ia kedah kumaha salajeng nasinuhun Kakang Panji Allah talah pun kakang adi widian baik kusalira Nurkala Kalidasa hanyat kajagat suralaya Kakang muntita para juata marasanga juata marau rumanten bayaro bayan ulumung sur kamarca pada babak belur agung ya mana ngiringan pengesal salira paduka dalam pun kakan bade marintahkan lawang selamat tangkap kada dibuka bukakan lawang selamat tangkap nending sumanga yang Nur Kalidasa inginan bere jalan ulah diganggu. Datang nirai
ngepangakon nanti ngepangakonan rasa ketika mingahan yang iya kula Nurakala Kalidasa nyanakeun semua pangabakti kaonyo tambal sampean kersa jeung eyang kawulan hapunten anu kasuhun kemarahan kula nu ditendak bae putra ayeuna teh keur maksa hanya ka jagat suraraya kumari nu jadi lantaran hoyong tepang sareng poso jeung eyang sanes bade ngaganggu sanes bade ngaruksa putra panjenengan eyang saleresna putra ayeuna bakal aya nu taroskeun tekan sajeng eyang tuan. Iya, hapunten nu kasuhun naon Nurkala Kalidasa. Ya, eyang, saleresna putra bade unjuk tumaros, eyang. Tak akan gitu tadi masopan teh ari buruk kitu pisan, tak akan tadi masopan pisan. Cicing kakang panyi mangga bungana. Eyang, kaula Nurkala. Putra bade tumaros ari ieu naon, eyang? Sirah. Ari ieu naon, eyang? Badan ari ieu sadayana wujud wujud naon eyang wujud manusia Nurkala atos ka diburu atos kana digunakeun tadi atos ari diburu atos tadi nya kabuahkeun. Iya eyang ayeuna putra bade tumaros ka kersa jeung eyang naon ari hartena manusia eyang tuh geuning kadinya dirumpat aja diburu atos tadi dipun kakang Nurkala Kalidasa. Ya, ari manusia ternyata pisan hiji makhluk anu dimulyakeun ku numur beng alam di antara makhluk-makhluk sakabeh Nurkala. Ya. Sarua wae. Eueuh bedana. Kitu keneh, kitu keneh aing. Ya, eyang kula lain nanyakeun babagian makhluk, tapi kula nanyakeun naon ari hartina manusia. Sabab jelema nyebutkeun sering nyarita, sering ngomong hirupna sing boga prikemanusiaan. Hirupna sing boga prikemanusiaan, tapi kula boga kayakinan rek gimana jalma ngarti kana prikemanusiaan. Ku ucap lamun jeung paripola, lamun canyal kana arti manusana leuwih ti heula eyang. Saperti manusia nyebutkan gula teh amis, rek kumaha nyebutkan gula teh amis, lamun eta jalma can bisa ngadahar gula, can pernah ngadahar gula. Rek kumaha nyebutkan cabe eta atawa cengek teh lada, lamun eta jalma can ngadahar cengek saumur hirupna. Ayeuna rek kumaha jelema bisa nerangkeun pri kemanusiaan, lamun ayeuna dirina can nyaho arti manusia leuwih ti heula eyang. Anu mata kula ayeuna ya. Bade tumaros ka kersa jeung eyang. Atuh naon ari hartina manusia nu gelar di alam dunya sangkan kula bisa ngaraba sangkan kula bisa ngarti karena kecapri kemanusiaan ku usap lampa paripola jeung prilaku hirup nyatana ari ayeuna. Depi hartina na Nurkala ya goblok tuh jeuk akang oge parantos eta ieu budak teh nalawading pisan di guru mar kedeweng ieu budak teh lamun kitu carana para juata mara sanga juata mara waru mandeun bae robaya hirupna ngan sakadar hayang disembah-sembah. Hirup nangan sekadar hayang dipunjung, dipuja, didama-dama.
Hirup dengan sekadar hayang di leuwih-leuwih jeung mamah leuk anu sejen, padahal geuning teu arti perikemanusiaan acan. Ada pantas lamun ayeuna para juata marasa di jagat suralaya, teu bisa mimpin sakabeh hamba rakyat anu aya di marcapada nepikeun ka manusia loba nu dor darpasea. Lantaran teu ngabawa kabijaksanaan para juata marasa nyata. Hai, di lembur tagiwur bertempur. Di desa sini alat nyawa. Hei, di kota oge pun gitu deui, rusak. Hai. Lantaran jalma teu ngabogaan rasa perkemanusiaan. Teu bisa ngarampat kana kaayaan hate batur jeung kahirupan batur. Lali kana purwa dumadi, lali kana dirina pribadi eta manusa kabeh nu hirup di alam dunya. Ana pantu selam timbul kajadian bae salawasna. Ya. Ya, lamun kitu leuwih hade kaula anu nya kerawati bahu denda, leuwih hade kaula anu bisa nyalikan si tingil binatura tedom tarikarta di jagat suralaya. Hai. Kala Kalidasa. Iya. Saenyana bakal bisa kapangih ku diri maneh pribadi. Perkara naon Eyang? Arti tina kecap manusia. Lamun bae sampean bisa nerangkeun naon rupa anu bakal diucapkeun ku kula. Coba naon bakal diucapkeun ku Eyang ayeuna hay. Naon hartina wit siji woh loro cabangnya papat kembangnya sangat godongnya tanpa wilangan. Ya. Ari nu kitu mah atuh Eyang gampangna kabina-bina. Hari marcapat tomboro para pini sepuh na bocah angon na oke geus apal cang kembang geus apal cang kembang ayeuna kukula bakal diterangkeun naon ari haratina wis siji woro cabangna papat kamangé sanget godhongé tanpa wilangan. Ya, Eyang. Ari wis siji kakawit siji. Hai. Jelema nerekam sakitu loban nu aya di marcapada asal ti Adam hiji. Hai. Ari Adam kunu maha kawasa diciptakeun tina saripati bumi. Adam teu boga indung, Adam teu boga bapa, tapi aya nu nyiptakeunana saha pangeranna manusa, pangeran nu murbeng alam, Gusti anu maha suci, seueur sasebatanana aya 89. Eyang, pangeran tegaduh indung, pangeran tegaduh bapa, pangeran tegaduh putra, pangeran tadi putrakeun, tapi pangeran jumeneng nyalira. Di dieu bedana antara makhluk jeung khalik. Di dieu bedana antara maha kawasa jeung manusia. Pangeran mah teu gaduh putra teu diputrakeun tapi ari manusia mah aya nu nyipta. Ya Eyang, manusia aya nu nyiptakeun. Hai. Seperti contoh di diri manusia ngajan loba babagianana itu ngajadi hiji.
dina sirah aya panon, aya cepil, aya pangambung, aya sungut, aya bibir, aya waos, aya lidah, aya angkut, aya taar, aya rambut, aya embun, embunan, aya punduk anu monjulut, aya tengut, aya tatak, aya cangkeng, aya kelek, aya pinareup, aya bujal, aya patuangan, aya imbit, aya sampean, aya ramo, aya kuku, aya buuk, jeung ieu aya manehanna. Tapi anu ditinggali tunggal ngajadi hiji wujud manusia. Anu mawi kula, hayang terang, eyang naon ari hartina manusia. Iya. Naon deui eyang? Nurkala naon hartina woh loro. Dua kejadian makhluk ngaranna. Makhluk masa jodoh dua-dua. Hai, aya jasmani pasti aya rohna. Hai. Ari jasmani pangabekina lotek. Karedok. Anggeun hasun. Cobek-cobek, cobek lele, cobek kuyuk, cobek belut, cobek conge. kalepasan ayo. cobek. Eta jasmani, ada rohani malain, kasedepna, patwa, anungna angka pangeranan manusia, anungna angka masalah akidah, anungna angka masalah ibadah, anungna masalah ubudiyah. Eta senyana pisan, yang kasedep, rohani. Jadi jasmani yang rohani kudu saimbang, rohani, kudu dipiara kesehatan, jasmani, oke, pon kitu deui kesehatan, penting kudu dipiara ku manusia, hai. Dua-dua. Sajodoh. Awewe, jeung lalaki. Aya bumi, jeung langit. Mol aya kecap beunghar, lamun aya kecap malarat. Mol aya kecap panjang, lamun aya kecap pondok. Mol aya kecap luhur, lamun aya kecap handap. Sajodoh. Eta cirina makhluk eyang. Ya, naon deui na ieu? Nurkala. Naon hartina cabang nepapat di mana eyang? Di alam bumi, cai, seuneuh, angin, kidul, kulon, wetan, kaler. Di manusia getih beureum, getih hideung, getih bodas, getih koneng, paninga, pangucap, pangrungu, pangambung, amarah, luama, sawiah, mutmainah, opat eta mangrupakeun ciri teu hirup manusia di jagat raya eyang. Bangi sanga, kemang sengit, sanga salapan, lamun diri hayang sengit, baktikeun kuku manusia, kudu taat ka Nu Maha Suci, taat ka Rasulna, jeung taat ka pamarentah. Hai. Ieu manusia lamun hayang sengit. Atawa manusia lamun hayang sengit dirina gara kaji elmuna wali sanga, wali pangwaris nabi, nabi anu nyana pituduh ti pangeranna manusia keur kapentingan hirup manusia hirup di jagat raya. Hai. Atuh Batara Guru barang ngadang kitu nyata kadese pangaweruh kitu Nurkala Kalidasa. Lajeng bae Batara Guru kaluaras sanga sukma ngantunkeun warga badag. Mundur ingat pangakonan Nurkala Kalidasa sareng pandinarana. Medala sukma sakina ragane sukmane layang-layang medala sukma sakina ragane ya sukmane layang-layang sukmane layang-layang. Sangkana meureun kula teh bloklokeun Batara Guru teu nyaho sampean ini. Di
pisan kana diri kula teu nyaho kumaha kaayaan ditaya. Rek lompat-lompat ka mana ku kula mah burung teu diudang tamboro sempat di mapak wayang-wayang di jagat suralaya ngadaan asup ka lak-lakan ada mah burung teu dikondok. Ayeuna Batara Guru kula bakal ngudang di sampean. Kaleng, seeng kaleng, piring kaleng, kejo kaleng, serba kaleng, kaleng, kue kaleng, mantong si atah adonan ini. Unkakan percaya, kasirana paduka dalam adik guru. Kada kasakten salita paduka gening buktos na si atah adonan ini. Ini tebamit, dunta ternyata. Salah jengna atuh unkakan kedaku mahadina dengan ti adik guru. Adik guru. Adik guru. Be. Paingan si atah adonan teh indi teu pamit heula. Da geuning geus kosong warugana, Batara Guru kantun waruga badanna. Katempuhan kaula kudu mulasara perlibatanna. Pada iya kula yang ngutipati jagat nata pramesti Batara Guru. Anu ngahajarek nepungan sakabeh incu-incu kula panusiman di nagara masing-masing di nagara sewang-sewangan. Kalayan lamun sampean sakabeh hayang aidina kamulyaan. Eta nagara sing bisa kaancikan kungaran Nurkala Kalidasa. Kajembaran kabeungharan jeung kamaslahatan hirup sakabeh pangeusi nagara bakal kasora. Incu eyang sakabeh ulah kaget kaula nu bakal lungsur nepangan sampean sadaya. Disangka tim Batara Guru kalarek tumung surat kamarat capada. Rek ngadukun diri kula jensa kabenya manusia layung ayun namanya jengan manusia geni. Sangat jan barina kitu ngeburung diantep ku diri kula esokan. Memang yakin, lamun sakabeh manusia anu hirup di Marcapada geus bisa ngaji diri kaula ngaran Nurkala Kalidasa pasti eta jalma bakal nyaho di jati dirina pribadi jeung bisa bakal nyaho kana jalan kasampurnaan hirup manusia nu aya di alam dunya hayu keur balik ka alam asalna deus keur nyiptakeunana nyata nu murbeng alam. Batara Guru aja melaju alam. Na atuh ieu nyatana Batara Guru jadi udagan Nurkala Kalidasa. Sumanga urang kocapkeun nyatana di nagara Astina. Duryodana sinebah wonten sadaya para pinisepuh pingkalih para santana para tantama para pangagung negara. Katingali hingi Prabu Baladewa Adipati Karna. Arya Dursasana lan Kelana Jaya Drata teka kantun putra Resi Drona Bang Bang Aswatama pamedalipun pangagung sadaya. Sing jangkep
sejatining wayang benjang kadang. Sumangga man, Sumangga man, Sumangga.
saling ngejeng mah jarang suara Jakapitana Destra Taputra Kasandung lengahing si tinggil binaturata dedampara dentak pinalipit ingkan canak rinengah ing nawaretna lemek babut perang wedan ikinan wida ngejebad kasdurari sabaran sari-sari sine bawankan sadaya para pinisepurau sadaya para santana sambil lengah ingat pangkonan sang nalain raja ing astina mekaten paman pati aladrala sumangelingi paman siunun lak seketika bengahan aku aya pikir sanaon sarira paduka ieu paman pati saresna anu mawi kaula ngempelkeun sadaya para pinisepuh rawuh para pangagung kaula teh ngarasa bingung teu menghitung-tung susah kula teh aya sudana dupi anu janten marga lantaran ku eusi surat anu katerima ku kaula ti putra Pandawa. Eusi surat kumaha? Putra Pandawa geus ngirim surat ka kaula anu eusina eta surat taelian. Kaula kudu masrahkeun ieu nagara Astina anu sabeulah. Pilang bara sadayana kitu cek dina eta surat.
Lamun baik kalau teu masrah dina waktu anu geus ditangtukeun ku putra Pandawa. Putra Pandawa bakal meberikan bandara beureum di tengah Tegal Kurusetra mangrupa panangtang Yudha ka diri kaula tuh. Sinuhun jungjunan kalbu Narpati zaman abdi-abdi sapanesi nagri. Bawiraos emutana pun paman ulah bade alit manah salira paduka dalem nampi serat ti putra Pandawa sapertos kitu unina. Sinjang lar mana aku dekena diamu alit manah upami putra Pandawa ngayakin ancaman sapertos kitu. Payuna, beberkan bandara beureum di tengah Tegal Kurusetra. Beberkan. Nagara anu geus aya di dampalengan urang. Nagara anu geus aya dina hak urang. Sanajan bari jeung menang naon paribasan, tong kudu make dipasrahkeun. Ulah epes meer ulah. Ulah ganjang-ganjang masrahkeun. Urang sing emut kana pangorbanan para santana, para tamtama, para pangagung nagara. Anu ngabela kahormatan bangsa jeung nagara di Astina. Sanajan ieu Astina hak Pandawa. Tapi geus sabaraha puluh, sabaraha ratus, sabaraha ribu tamtama anu ajal perlayang. Lumawi dina danget ieu upami keukeuh Pandawa ngajak kitu perang der. Syukur bagja kamayangan Paman Patih. Sampean ngadorong kana kasemangetan kaula dina danget ieu nanging punten. Lain baik ngirangan karena kehormatan sadera Paman Patih di diri kaula. Dap puguh di sapengerin sampean ayah guru kaula eyang drona eyang. Coba majeng kapayun kamanang galih di tedaku putra ayah. Nah toba. Aduh, aduh, aduh. Be. Ayah naon agung anu mawi dina danget ingan kira karamadal mangga ramadal ngiringan pangrasa dampal paduka moal bade bahagia nanti malan sinu saya pikir saya naon umah kamanan galih pikir saya yang dulu aduh be oh mau barang nguping adipati tadi der perang. Ari perang teh perang teu aya istilah perang dina sifat bijaksana teu aya. Teu aya perang mah adil teu aya. Sadayana jelema di medan perang silih arah nyawa silih petik pati silih cabut umur. Tuh, enteng boros sifat engga deungeun-deungeun indung bapa sorangan dulur urang lamun aya di pihak musuh pasti bakal dialak nyawana. Eta perang. Tuh. Bawiraos embutan rama dalam teu kedah perang agung teu kedah. Kang dua. Dimana mungkin kahonta cita-cita Duryodana tanpa ayana perang? Cuk sah. Ngajan bari deungeun perang ge Pak Kurawa teh moal eleh. Naon sababna? 100 robana Kurawa. Pandawa mah sakadar 5-an. Giraku nu 100 kudu 5-an teu geuning. Da eta sing ngukurna kana jumlah hungkul. Karena gunung, karena jumlah. Tuh. Padahal kamu ditemu gunungnya sana jan gede ari dage. Tuh. Nah jan letik daging piit. Nah. Dangenana. Tuh. Seperti contoh. Tuh. Tukang rinci. Gede. Tuh. Gede kahuap-huap. Tuh, gede bongsor sambab eta teh terdiri tina bayi tabung. Bawiraos embutan rama dalem dina danget ieu. Ulah manang gunung, ulah manang jumlah sanajan Pandawa ngan 5-an Kurawa 100. Rikeukeuh salira hoyong perang mah danget ieu keneh kedah beengal-engal. Ngegali kuburan masal keur ngubul Kurawa kabeh. Kang dua wani-wani nyaritana teu kelebadinya. Naon alesanana? Ye, Adipati.
Ari Kurawa jeung Pandawa mangsana nuntut ilmu beda da kula neuleuwih nyaho batan sampean batan nu sejen sabab kula mah guruna. Teu. Guru bakal leuwih nyaho karena karakter murid. Guru bakal leuwih nyaho karena kaayaan muridna. Teu. Sana jang eta budak kumal poe pagali wota jeng kolotna di imana. Moal nyahuan tapi kalabah mana darajat ilmu anu kapibana ku anakna. Tapi guruna moal kapetolan, moal kabobodoh tenyoka sama rantinga. Mana muridu bodoh, mana muridu pinter, mana muridu goblok. Duh, nyaho guru. Seperti Kurawa ayeuna. Ari Kurawa datang dak asok alima lain buku nu disuhun. Lain kitab nu dibawa. Botol nu dicekek. Tuh. Bukeni. Ngalilit leutik. Bauna hape. Tuh, bawa bubuk-bubuk. Tuh disangka gula pasir meunang gerus. Padahal sabu-sabu. Tuh. Reku maha majuna bangsa lamun pamuda-pamuda nagara geus ngabogaan perilaku model kitu. Beda jeung Putra Pandawa. Ari Pandawa mah datanglah ka sok kalima buku nu disuhun kitab nu dibawa titah ngapalkeun ngapalkeun titah ngadaras ngadaras teh titah latihan-latihan anu matak Pandawa mah cukup ka ilmu jembar ku pangawasan sugih ku pangarti sarajan bari kumaha ge jalma 1000 lobana goblok aya pangabisa teu hargina naon-naon mu wajib tapi jumlahna ngan 5an. Ari sugih diri ku pangati jemara gak ku pangawasa hirup cukul ku ilmu. Duh. Moal kana cilaka. Moal. Duh. Numawi dina danget ieu bawira semutan hayang maulah perang agung ulah. Langkung saeutangan caina herang laukna. Pilari ayeuna mah caina herang, laukna beunang. Teu. Ulah caina dikubek, laukna leungit. Moal ka panggih saeutik-eutik acan jeung kabagjaan hirup. Tuh, nu mawi dina daget ieu tong alangnya kumaparang. Ulah, ulah majeng perang. Kedah kumaha saena? Lir. Barang nu julus ngan dikasaprap ka tingkah lumampahna yang teu pati jiagatna ta Paramesti Batara Guru. Antemasan ibarti anganna datang inge pangakonan raja negara ing Astina Hengih Duryodana Jaka Pinang. Kaget kula datang temere iberti angalna kasampean sakabe. Naon anu jadi carita salira sadayana kaharti tepi kana ati sanubari diri kaula pribadi. Lamun Kurawa nu aya di Astina Hayang Bagja gerak teangan kusampean sakabe hiji manusa nu boga ngaran Nurkala Kalidasa. Lamun eta Nurkala Kalidasa nyata geus aya di nagara Astina, kecap subur makmur gemah ripah loh jinawi lain ngan sakadar carita tapi bakal ngawujud nyata. Lakonan pancen kula ku salira salayan kula konduring pangkonan awam. Sakabeh manusia Batara Guru jenenganana. Lamun teu aya pandita nu loba pangabisa dorna gelarna agung. Aya mah tong alang kumapalang. Mangga urang kerahkeun bae sanes santana tamtama para prajurit negara. Tuh, urang saksrak. Urang kotek-tak. Urang sisir. Lebih kama sisir. Di mana ayana? Singaran Nurkala Kalidasa.
Jika kumaha wujudna anu yakin bakal ngajadikeun kamulyaan di nagara, najan bari jeung jika kumaha wujudna urang ayakeun di nagara. Lirupin. Barang nujuros himbal wacana saprat tadi pun Nurkala Kalidasa datang hingat. Oi dia. Kudu diteangan diriku lah ayeuna ku sampeana sakabeh. Naon ucap Batara Guru bener aya anak lamun nagara hayang subur hayang makmur hayang kemari palodina bita kurang sanang jeung hapangan manusana mulia kumaha di alam dunia. Jiwana kudu dieusian ku Nurkala Kalidasa ayeuna. Iya pisan jepulan Nurkala Kalidasa. Guru ditariangan kabeak-beak duit nagara dipake ongkos ku balahea. Aduh alai. Ayo nama. Ya eta kudu ditiangan gulai. Iya kabeak-beak-beak-beak duit nagara dipake ongkos. Hah? Iya Nurkala Kalidasa datang sorangan. Ya.
manusia. Coba terangkan ke diri kau lah. Lamun bisa, kau lah bakal cicing deh gampang. Eta mah apa? Naon yang ari hatena manusia? Manusia teh hajana manusia. Nyata manusia teh makhluk nu meulikeun kumaha bae kalatmu? Waduh. Coba sakali deui naon eyang ari manusia teh hay. Makhluk nu meulikeun kumaha bae kalatmu mah palsu kabeh cicing. Ya. Teka dengel leunjeuran nana ari ngomong kudu bener ulah pinter sorangan batur dianggap goblok hay. Sanyana lain batur anu goblok tapi sampean sorangan wiku nuduhkeun ka kana kagoblogan pribadi. Aduh, ngeuna siang ngomong. Kula rek kumanya ka sampean naon ari hartina manusia hay. Pantes lamun teh teu boleh timbul kajadian di negara Astina kulantaran kabeh kaasup paditana teu nyaonina arti manusia leuwih ti lain. Hah? Entong boros sipating mikanya ka diri batur, ka dirina sorangan geus poé. Hah? Iya. Aduh ieu mah lain antepeun agung ieu. Lain pertama leuna ninggi. Tangkap si Nurkala ka dasar tong tabarang. Hayo, urang kapung bakul baya mana batur. Maju. Doakan sing selamat sampean. Lamun kaula kudu ditodama jeung sampean ayeuna geuning. Hina diri kula lamun ditodama jeung sampean hari ayu. Biraku ari kula kudu ngalawan anak sato. Bangsat, sanggeunna maneh ngomong. Kaula putra pandita Drona ti Sokalima. Ya, si sing-singnya kana sejarah sorangan. Sabab lamun jalma teh nyaho kana sejarah matak linglung. Lamun jalma teh nyaho kana sejarah matak sasam. Lamun teh nyaho jalma kana sejarah pribadi komo. Hai, urang kudu nyaho kana tuturunan asal ti mana. Sanyana kieu. Bapa sampean keun ngora ngaranna Bambang Kombayana. Hai. Hayang pangi jeung dulurna nu jadi raja di Astina Suci terangaranna. Tapi barang lebih ke basisir, mana yang ngandep itu tetep bisa ngojai. Kadang ketuur tengah bingung itu menghitung-tung mana susah tanya sudana. Rek mentas tetep ayah parahu, rek mentas tetep bisa ngojai. Tung-tungnya bingung. Kerik itu datang kuda. Tak kuda bisa ngomong. Sanggup mentas dan bang Kombayana. Hari takene Kombayana ceklak kana tongong kuda, kuda turun nangkleung di tengah laut. Hai. Barang kuda ajur ke tengah laut, dorona tutung bebaki mundur, akhirna eta dorona nyantel di deket buntutna. Eta kuda reuneuh. Salapan bulan ngan belum ke 10 ke basisir sabab rek ngajuru eta kuda. Hai, barang rek ngajuru brol teh keluar nyatana anakna
mengwujud manusia nyatana di berengaran aswatama, aswate kuda, tawate deli, dewi lotama, jadi dewi lotama nunggu wujud kuda, hai, bidadari di jagat Suralaya. Jadi sampean sanyana dan bidadari mimitina tapi kurangnya jadi kuda, akhirnya sampean lainnya anak jelema tapi anak kuda belok ngarana. Sial dangkal sial. Ya ngalios eraeun hayang. Iya. Kumaha? Pocah. Kumaha pun anak? Hah? Aduh. Kumaha? Kunaon tatobatan Asep? Kunaon cuk? Ama ogohan sih tama mah asal eta ge kitu mah nama dimanja ti leuleutik ku amat. Kunaon cu? Kunaon sae? Ari putra teh saleresna putra saha amat? Hah. Nya anak amat. Ari kitu kunaon? Ari ibu saha? Kinung maneh bidadari Asep ti jagat Suralaya Dewi Lotama? Bidadari. Lebih dari sampeanana sabaraha hiji amat. Itu si aswatama. Nah dua jelema mah sia. Hay hay hay. Nah kunaon? Di barang hakana nam. Eta ka indung nyebut barang hakan burung. Tuang gitu. Nah aku teu sopan-sopan teuing kawas lain anak pandita maneh. Kiraku ka indung kudu barang hakan. Naon parabna? Itu coba. Parab. Make parab sakala rupa. Ari para masa tau dulu. Ari kajal mama tuangan. Aduh sia. Teu bisa minah, teu bisa ngabeda-beda deh. Kena saur. Saur nuru kala. Ama bahala teh jeneng-jeneng bengbeng pembayana. Ah, bener. Ama teh yang tepang sareng dulur. Jadi raja di Astina jeneng bareto. Ama rek muntas laut teu bisa muntas. Kaya parahu teu bisa ngojay. Ha, lain teu bisa ngojay, abah teh keur manang basisir anu enak ka tinabina-bina ka tojo bulan ting karetip hari teteh geus saeum kana burit. Itu bulan geus moncorong tanggal 14 pisan. Itu dorojol aya kuda. Iya, bener. Eta kuda bisa ngomong. Teu salah. Ama ceklap kana tonggong kuda. Ha-ha. Kuda turun ka laut. Bener. Tuluy we. Barang kuda aya di laut, ama teh beuki ngolosot, ngolosot, ngolosot. Dina loba buntut kuda, ama teh cicing. Eta mah lain salah ku, lain salah ama, eta mah tonggong kudana resang. Tonggong kuda ngesang, resang. Nyorosot ama. Nyantel di dinya, pageuh ngeus cicing. Bari nyekelan buntut. Kalapan bulan, utak kuda di cina. Kerenuh, pasapuluhna, kaipa sisir. Begitu teh, berol teh. Majuru anakna Aswatama sareng putra panjenengan majurkeun putra teh anak belok. Aingan ama ari dicanakan kadang kuda ku putra, ama teh sok umat imut kelat lek nostalgia meureun imut ka kuda baheula. Bangsat sia. Eh, sing lurus tun. Ngerakeun ka tempat umum. Ih, sok ngerakeun tong dibaca-baca eta mah. Tuh, entong. Aduh. Ba. Munur tamat. Mio sebalik melari parab ama ngajar dong sih ya. Ayah, ayo kau ambil aku ngadi pati kana ngajar. Mangke mundur nu, sampean bang Aswat. Nu kala kali dasa, yo kaulah adipati kana ing awan ngadi bakal ngalakinan sampean. Kedatangan bang Aswatama anu nyata-nyata hina pisan ke diri kaula.
ari ayeuna yang datang di anu hina kaayaanna anak haram anak-anak jada. Adipati Karna saenyana ngarasa hina diri kaula kudu mitotana jeung jalma anu teu puguh halang ujurna anu teu puguh kaayaanana. Adipati ti awanan. Eta naon-naon rek ngaku adipati. Ngan jigana diri kaula leuwih nyaho kaayaan diri sampean. Hah? Sigara Andika hina ka bina-bina. Sebab ilung jeung bapa sampean teu karana kawin leuwih ti. Padahal bapak sampean teh para juata mara sangat juata maraul manten bayro bayi betara surya di jagat suralaya. Tapi batu tepung jejeng Dewi Kunti eta karena kawin ti heula. Eta karena teu kawin heula anu akhirna Kunti reuneuh. Hay. Bulantara kolot-kolot teu ngarasa era anu akhirna Kunti dikaluarkeun tina ceuli eta burang kali eta tina capilna Dewi Kunti. Nu matak dipasian ngaran karena ari karena teh ceuli. Anu matak diri sampean dibere ngaran karena bulantara sampean dikaluarkeunana tina ceuli. Nu kaluar tina ceuli lain manusia tapi noga ceuli ngaranna nu bodas. Rejenu coklat geuning. Ya anu bodas diga susu. Tapi bau. Anu coklat oge apan kitu deui. Eta meunang dilepak mabok. Sengar. Hai anu matak hina kami nabi. Dudu masarkan hal eta sampean dina waktu ieu teu perlu ditotama jeung dikaula. Adipati kana nguping kasauran kitu ngarasa hina dirina. Sumebruk nangis lumambah keur ngantunkeun medan tangalaga. Kang nyaya temenan sampean. Geuning kitu kayaan diri kula teh Gusti. Ampun kaula. Tungtungna ya geuning jadi loba korban. Kalah nama-nama dosa dari kula tobat. Tobat. Eit batara guru diri kula hai. Berkala-kali dasa. Anu bakal menta negara jagat. Batara guru nu jadi udagan nur kala kalidasa. Bab urang ngateunen di handeuleum hieun geusan sampeureun cag di handuang siang geusan alaeun. Sumangga urang gentos icarios ngawiosakeun wontening tengah alas pingganti ngacal. Sinten ingkang lumampah kacabinipun jeung nyatana Arjuna putra panengah panawa kairing panakawan sadaya Lura Semar Badranaya Astra jiga Udawala Nalagari. Pamedalipun Arjunaya putra panengah panawa kairing sadaya Palaputra. Badranaya. Katana Semar engal-engalan kan. Thank you.
nangkring daun rambut. Antosanku kaula tuh dina tangkal anu iuh kakang mangga ada julukan aditi payung. Ngahajang eta hayang yung mungpulung di dieu rasana bagja nu kasorangkeun Le Ujang ku bisana riung mungpulung bongkok ngaronyok jeung ilaing sakabeh ari ngaran-ngaranna kabagjaan lain bae ku aya loba harta loba bana buncir leuit loba duit cantang tuh jelema nu sugih mukti beurat beungar reaketan-reaketan loba hartana. Aya pabasa loba harta loba banda teh hujan cantang tuh bakal bisa ngawujudkeun kabagjaan. Loba jelema nu beunghar loba klibuk harta bandana loba duitna sagala bari jeung aya. Ih cantang tuh aya dina kajembaran manah jeung bagja hirupna. Beda jeung jalma nu sangsara tungara. Ari bari jeung sabar mah bari jeung sabar. Bari jeung sabar mah jelema teh pasti kana bagjana teh kasorang tah nu kitu Ujang. Jadi sanyeuna pisan kabagjaan di rumah tangga oge teh aya bedana anu diwujudkeun ku tilu jelema. Atuh hiji ku cac naon ku suami, istri jeung anak. Ari suami asal tina lima huruf S U A jeung M I. Ari esna soleh. Lalaki anu soleh teh dambaan keur sakabeh kaum wanita. Lalaki anu soleh teh dambaan keur sakabeh istri nu aya di rumah tangga. Sabab ngan dina dampa leungeun hiji lalaki anu soleh. Yen rumah tangga bakal bisa ngawujud tentrem jeung ayem anak ieu. Ari una ulil amri salaki teh pamimpin di rumah tangga. Ngan hiji lalaki anu bisa mimpin karena kaayaan pamajikan jeung anakna, yen rumah tangga teh bakal repeh jeung rapi. Sajabana ti kitu deui anaking anakne ari anak teh akhlak. Akhlak anu jadi ukuran keur sakabeh manusia salamet rejeng henteuna. Bagja rejeng henteuna eta manusia kaangkat darajatna rejeng henteuna eta manusia gumantung kana akhlak anu kapibana ku dirina. Gitu. Conto rasa bagja anakna jeung pamajikanana lamun ayeuna nonton TV salaki nate guru pidato keur jadi jalma nu aya pangaruh gede ceuk pamajikanana teh tingali itu anaking bapa anjeun jadi jalma anu terhormat kacida pisan bagjana pamajikanana anakna kulawargana anu nempo salakina aya di televisi nya
Tapi sabaliknya anakin sarwa aya di televisi keneh, tapi eta jelema teh bajuna diganti ku baju biru di tongongna ditulisan tahanan Metro Jaya. Jeung leungeunna make geulang di hiji. Kumaha eta perasaan anak mah jeung pamajikan anu nempo? Tangtu bakal ancur meureun hatena nempo kajadian anu samodel kitu. Tah, loba deui anaking arti tina kecap suami. Ari emna makrifat kana maha suci, leuwih ngadeukeutkeun diri ka pangeran. Ari ieuna iman. Istri ge pon kitu deui, ari ieuna ikhlas, esna teh salehah, tehna taat, erna rido. Ari ieuna iman. Ngaji. Diwangun rumah tangga ke jalan anu model gitu jelas hal ieu teh bakal leuwih deukeut ka nu maha suci, bakal lebih kaasih ku pangeranna manusa. Bagjana lain ku harta, tapi bagjana ku tumarima hirupna. Oke anak, asal tina ANAK ate anturkeuneun, ente napakahaneun, ate atikeun, kana kawinkeuneun.
Anaknya kedua sarua pamakot hiji, istri hiji. Nu lalaki anakna si cepetna, nya dibui ayeuna. Da kawena. Jumrat jamret wae. Nu awewe na babangna geus egang. Nya ngajanggol wae. Buset aing mah nu bener anak aing. Hayang puas. Ini hayang puas si dawara mah geus teu boga etika eta hirup ngomong. Sadaeuna eta ngomong. Ih jalma mah, kula sok nyumputkeun kenyataan. Jawab mama, apa nyatanya itulah yang harus kita omongkan. Jangan sampai dibohongkan. Sebab lamun ngomong dibohongkan itulah yang menjadi sebab-sebab apa oke cek orang ke dosa. Si jari ngomong bahasa Indonesia hayang bener henteu sih. I seketik lobana jalan mama haruslah kudu. Karena ngerti. Ya itu dewek dewala jadi waktu nak hatinya di lebah dinya mah pan orangnya naon anu ngajakeun cita-cita terhadap bangsa teh. Pan anu kudu mertelakeun dina unsur-unsur khusus terhadap gunimah dina waktuna urang ngawinkeun boh dina waktuna dosa boh dina waktuna naon narajangkeun dina waktuna urang ngalikaluat geura pikir heeh ah nu mate kan talebadina urang teh kudu mikir lamun urang geus nohonan kana jumlahna eta kudu ngajadikeun di hotmik supaya ulah garoke. Nah, engke lamun geus garokekna di tambal itu bakal katempo pipina teh mulus. Tembem. Tangges tembem irungna teh kaluhur kentom. Itu ngan buuk teh panjang lamun digelungan alus teh jiga nini-nini. Loh. Aduh. Ampun ah. Ampura we kasat layana. Nya di lebah dina nama da kumaha-kumaha ge rinun sok nongtot leho mah budak. Gitu. Ayi. Bapak ka mana? Bentar lagi aya di payun. Ih, anak-anak bapak ulah sempal ka peguyon nya. Ulah loba teuing heureuy. Heureuy teh kembang pasea. Lamun kamalinaan, pasea teh kembang cilaka, ari cilaka teh kembang mati. Bek, geura dari ukaria itu juga kan urang geus kata sangeran, jurang abis semalam nu disim abdi loro semar madareng. Heran isi mati
awamu. Ya kula nur kalah kalidasa. Bagja tinemenan Kakang Semar Ngerang leres paduka dang. Arjuna, coba kula pangerangkeun ka sampean naon ari hartina manusa. Sanyana kula keur neangan pangarti, tapi eueuh deui pangarti anu diterangkeun ku kaula ngan pecak manusia leuwih teu sabab. Ari ilmu panemu jamba mantra aji rasa perasaan komo dugal kabeh kapibana ku kaula. Tapi anu encan kumaha carana kaula nempo diri pribadi cangkan diri nyaho kana jati diri sorangan jeung kula bingung teu ngitung-tung sering jelema ngomong sing boga prikemanusiaan tapi nyatana kabeh jelema ya ngan sakadar bisa ngomong tapi prak-prak tanana hese nangtukeunana dan abdi kegan lah anu eta prikemanusiaan mah abdi merangkeunana lah gampang lah. Siapa trek naon sih lah? Cicing bapa mah, kolot baheula lah. Geus kolot baheula mah meneng bae wis. Ngeri ieu putra mahkota. Bisa kan memang jelema garokek mah sok loba udak. Geus cicing. Tinggal salah aku we tuh. Ya bener, ini pening mari kumaga salah akunya sih ya. Kita itu salah Nasim atuh. Nasim pang bener-bener na Nasim mah. Nu penting laku. Mana ini keseruawa ya. Kulantara akina bahala dukun. Pameretnya bukan banget pula nyoba-nyoba ngahinakan Nasim. Ngaran-ngaran awewe ngahinakan Nasim mah silaka wengus. Mau atuh buras setan. Bunuh. Enggak sim lah, hampuran sim ya. Ya ada gitu tema lah. Iya. Ya ini dari hati manusia deh. Eh, non astra jika mana? Hai, waduh, wawuhun ke dewek tuh. Soalnya. Ya. Dari hati manusia, nyata manusia. Ari manusia urang asal gendula memih mimitina hartina teh kudu masalah heula atuh. Tah ari manusia mimitina tina sambut di parut. Tah sanggeus eta sambut di parut di jerona deusian gula tuluy eta gula jeung sambut teh beunang di jero gula teh di seupan nu kitu ngaranna gula katingkel. Misro gula kakepung. Nek dulu ayeuna di jerona bae di eusian oncom. Tah eta oncom katingkeur. Oncom dikepung. Jadi lamun ayeuna eta gula didahar jeung sampeu, tah jadi segala rupana teh eta teh bakal jadi sumsum jadi balung jadi bayah kali lipat hampasna kaluar jadi endog. Tuh. Tah endog teh dibikeun ka lauk. Tah laukna ku lauk dihakan. Engke laukna disup dihakan ku jelema. Kitu jeung kitu eta jelema hartina. Manusia teh nya teh manusia. Ya. Siar dangkal pipiluan ngomong anu model gitu bubututan geuning buset. Hayu bubututan. Kula nanya ka Arjuna naon ari hartina manusia aduh anak. Makhluk-makhluk sakabeh. Ya! Awah nu sahijieun. Hah? Awah nu sahijieun jawabanana sarua bae. Lamun putra Pandawa ayeuna jawaban model kitu rek di mana ngurus negara? Rek di mana ngurus bangsa? Lamun kabeh jalma teh nyaho kana arti manusiana leuwih teu lah. Rek kumaha nyaho kana jati dirina sorangan. Ada pantes lamun manusia geus teu nyaho kana jati diri di nagara amarta teh timbul kajadian-kajadian anu dipikaran. Sab jalma leupas tina ceceklan, leupas tina udagan hirupna. Heran. Kakang Semar. Punten. Di sieun abdi perintah sakeneh. Daya bayan kabat nur semar badrang aya kondur lamun kitu cara urang ogol begalan pati cepang sabuk bilang takut deter patelatan pantara bona yeuh ing medan dana lagi iya daya bayana
sabakti aya di pihartieunana naon hartina lamun kula teu nyaho kudu nyanyahoanan lamun kula teu nyaho kudu diucapkeun nyaho sarua jeung ngahianat diri kawula pribadi nurkala kalidasa lamun nyata sampean lalaki bijil di langit geura tampanan isun jata kaula manjing waruga hawamu iya alas tadi apa senjata naon pancaroba ya keur naon nugel jana sampean. Karunya teuingnya ah teuing kula ka Arjuna geuning. Lamun ayeuna eta pusaka rek digunakeun geus samehan jelema apana saenyana mah bacaeun Arjuna. Bacaeun Arjuna jeung pancaroba moal bisa dipisahkeun pancaroba jeung Arjuna lir bulan jeung amisna sanyang ari Arjuna asalatina Arjuna hartina miharep kahadean miharep surga lamun manusa miharep surga ulah poho kana pancaroba pancaroba teh bahasa sansakerta ari panca lima roba waktu lamun urang hayang menangkeun surga ulah poho kana lima waktu ya tunggu lebat catur gerak tampanan senjata kula eh cepet coba asal maju ama lamun kieu carana kemana kula kudu ngedapi tulung cilaka deui kaula anariokaya barang nyata ieu Arjuna bade lumampah kondur sapratanipun ana sawijiwiku datang ing pangon ih ngeran keheulaan anu linggih heula aga linggih heula aki-aki tong pipiluan bisi di perdaran sampein ku kaulai calikulah nurkala calik so, lalengah kadinya nao, noritanya tenku sampean teh kadil kakula tanyaku eit, nao, adi hartina manusawiku gradil kanja sok pangidungku rek diterangkeun ku kula artine kecap manusia cu sok geura diuk nurkala sila kadari heuh cepot saksian ya mangga sangkan anjin nyaho tina pri kemanusiaan. Hei, keregetkan ku ini anak ini. Hirup pula rek adik gua dirite ngerasa lu lalika purwa dumadi hilapna asal sorangan mm-hmm.
di mana asal padahal Gusti Nu Agung parantos masih harwarti asama wujud manusia dinasari pati bumi anu estu maha hina maha mulia umat Saripati jadi cai dina tempat Nusantosa gumulung ngajadi kumaha galindeng tadi yen manusia teh asalna saripati bumi ku kersana nu maha kawasa gumulung ngajadi hiji calik dina rahim jadi indung tapi lamun heug ayeuna urang ngaguar aratinik tina kecap manusia asal tina tilu suku kata man usi jeung a ariman bisa diteruskeun dikiratakeun bari jeung nyata nyatana man aropa nafsahu faqad aropa rabbahu ari usi bisa dituluykeun usikum wa iyaya bitaqallah faqad fadzal mutaqun ana amaya tasalun haratina tanyakeun we ku hidup di majelis taklimnya cu mangga kersana Nurkala Kalidasa barang ngadangu kitu leungit wujud Nurkala Kalidasa jang gelek jadia jimat layang jamut kalimasa jamus kalimat sada ageman kaula ageman lancit kaula kamana ari kakang sema kakang sema wiku kang linuhung anu calik ing pangkonan Arjuna putra Pangapanawa sapadahareun ngagedogeun sangrana leungit wujud pandita janggelek jadi luras semar Badranaya di lomah jati diri pribadi keur naon kaya sanes maksudna mahayu urang sauyunan sabilulungan sabab pahit sama manis sing karasa sabangsa teh kan waktosna kamang pinitik sedang mekar sinabar sarit tutup lawang sigodaga